Allahu Akbar. Ji naon? Tong jiga nu sentimen ka aing teh. Oh, sentimen. Jiga nu geuleuh urang iseng sok di dieu lah. Cuman teuing ka aing tadi nyuntrung-nyuntrung sok. Tong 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 kitu, tong kitu. Tong kitu, tong heureuy, tong heureuy. Nah, teu sieun Pak Haji. Sieun naon? Nah. Haji mah nya ge kieu baheula mah Haji urut jago atuh. Urut jawara, Haji mah urut jawara. Jawara naon? Ganggaung werji tetap. Teu sieun diteluh maneh. Ya. Ujung sieun asa percaya wae ka Allah. Haji mah ya jeung jelema mah leutik, haji mah tong boro jeung jelema satu galak satu naon ge ku haji mah eleh atuh. Eleh kumaha? Apal dirinya ngalah gajah. Nah, geus antep. Naon sih teh ngalah gajah? Ngalah gajah. Heuh, apal teh ngalah gajah? Nya henteu atuh tah, berarti eleh keneh pengalaman ku haji. Eleh keneh ku haji ngalah gajah, haji mah bisa. Di kumaha? Apal ngalah gajah? Nya di kumaha? Wah, paling enteng ngalah gajah mah. Kumaha? Apal awi gomong? Ya apa? Tah, ngalah awi gomong. Nu kumaha? Awi gomong nu kolot. Cing panjang saleunyeun awi gomong teh. Tuluy tah awi teh balur ku gaji. Si awi teh balur ku gaji. Pan jiga ngora. Nya, tuluy tah lamun aya gajah teh song ka gajah teh bikeun. Tuluy dihakan teh ku gajah teh. Tuluy tempo dicapek pan teuas awi teh. Tuluy dileg-leg. Nepi ka bijil deui tina bolna. Nepi ka Malang kari nanggung eta teh gajah teh. Waduh, roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung teh tah. Sabaraha urang teh ditanggungna nya kuduaan. Kabawa nya tah henteu. Tah haji mah kitu we. Mata ulah wani-wani ka haji, apa ngalah kulit mau? Tah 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 tah. Anu mau loba pengalaman. Ngalah kulit mau nya gampang paehane maungna. Tulis sisi tah. Tah ieu salahna jelema ayeuna mah. Ngalah kulit maung, maungna dipaehan teu meunang teteh maung teh binatang terlindungi. Dilestarikeun teteh maung teh. Haji mah ngalah kulit maung, maungna mah ngere hirup. Ya kitu haji. Kumaha? Gampang. Apa lauk emas? Nu jiji kana lauk emas ini mau. Heuh, lain apa lauk emas? Ya apa atuh lauk emas mah? Apa kangkung? Heuh, apa teh? Nya apa? Tah, lauk emas jeung kangkung teh blender. Nah, bubuk. Nepi ka bubuk. Tuluy tah hijikeun nepi ka bubuk. Teangan maung, song nebikeun ka maung. Tuluy tah ngalimed teh maung teh ngaraharsan. Lauk emas jeung kangkung teh wah nepi ka bea. Tuluy kabokina teh teh. Tuluy tungguan weh apan pangaruh lauk emas jeung kangkung mah tunduh. Nya. Tungguan nepi ka sarena eta maung teh. Tuluy sare maung teh tah tempo sare ngalah kulit maung mah. Di kumaha? Ini urang teh ka tukang pan maung mah sok sare teh kitu ngareko. Tah buntutna teh sok ngamaya ka dieu. Jejek buntutna teh ku urang teh. Jek ka kitu tah. Jejek buntutna teh. Hudangkeun maung teh. Hei hei hei. Tuh tarik teuing. Hei maung hei hudang hei geus beurang. Tah tempo hudang ngareret ka urang sentak urang teh. Hoya celeng dagingna mah ka itu. Kulitna mah ngalumuk ke kajejek ku Pak Haji buntutna. Gitu. Eta teh bener Pak Haji? Bener kali nyokot kulitna teh jang. Ai maungna hirup we maungna mah eta di teangan eta maung ku Pak Haji. Tuluy keur siduru we da tiris eueuh kulitan. Hebat teh sangkanya. Apa ngalah bagong? Pengalaman. Aya jelema mereka kakak aing eleh ku jelema euy. Pengalaman di kaki ieu. Apa ngalah bagong? Kumaha ditembak lain. Ngalah bagong ditumbak lain, ngaroga halak kitu mah tuh. Kumaha apa tamang? Nyaho tamang mah tah, neangan tamang segede peureub segede leungeun. Tuluy cing panjang tamang teh. Tuluy tatungtung tamang teh. Talian gaji di dinya. Gaji deui, gaji. gaji deui, tamangna balur deui ku gaji. Tuluy tah tempo aya bagong, song ka bagong teh. Tuluy dihakan, dihakan ku bagong teh jang dihakan. Tempo dicapek pan tamangna teuas. Tuluy kaisingkeun deui. Tah ku baturna teh didahar deui teh jang. Tuluy we kitu kaisingkeun kadahar deui ku baturna teh kitu we kitu. 30 teh sakali narik teh. Ditalian ku Bah Haji mah sakali eueuh tas be eta we dipake ku Bah Haji. Tinggal ngajingjing. Haji gelo mah ieu mah. Kakara aing eleh euy. Teu bisa ngomong ke aing nya. Naon nya euy. Apa ngaraorai? Iya iya. Ngaraorai. Apa? Ya gampang diteunggeul. Ulah, ulah. Ulah teh orai teh dilindungi. Di kumaha teh? Gampang ngaraorai mah apa kerupuk. Kerupuk. Nya apa? Nya apa? Tah, neangan kerupuk, tapi kerupuk mie teh koneng nih. Ya, tuluy. Tah, teangan liang orai teh. Tuluy, busek kerupuk teh dina liang orai teh. Tuluy, leuleus ya. Oraina kerupukna beleguk. Oraina mah angele macok. Si goblok. Nipu ka haji. Nipu eta mah luas. Allahu Akbar. Ajar sia. Teu kenging ngabohong. Dosa itu teh. Dosa makanya gitu. Aduh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh, teu meunang kitu, teu meunang kitu, teu meunang kitu. Teu meunang kitu, teu meunang kitu. Apa ngalak keusik? Ah. Tah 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 kumaha ngalak keusik tah? Ya ini teh kawalungan sia. Entereh mah ka material. Apa ngalak bueuk? Kumaha? Neangan bueuk. Tewa kumaneh? Enteng. Apa ngalalau? Kumaha ngecerik? Sia mah teu nyari. Lain teu nyari belegug. Jadi sia nu teu puguh mah. Maka jeung ngala gajah ku awi. Lain-lain si teh ngala maung ku dogma jeung kangkung. Naon si teh? Ngajak lu si teh ka aing. Sok. Kuman teuing si teh. Aing nu katipu mah jelik. Bina-bina teuing si teh ka aing teh. Teu ngeunah atuh da. Naon ieu teh naon teu ngeunah da balag euy. Mah nya ngala gajah ku awi. Ai sia goblok ngala oleh ku kerupuk. Ieu teh naon ieu teh? Pisah-pisah atuh. Teu ngeunah aing. Maka jeung ieu. Teu meunang kitu ieu teh naon ieu teh teh. Geuleuh tuh da aing mah. Ajak gelut masalah. Kakara aing katipu ku jelema. Ketipu katipu teh ya. Apa ngala angkot? Angkot naon sih teh? Heuh, angkotan kota. Kumaha? Ini ke terminal. Tuluy angkot geus abus di terminal, kunci terminal kumaneh. 100 mah ngajedog geuh di angkot teh. Mau jalan-jalan. Kacau ini ya. Aing ge bisa tuh kitu mah. Kurang ajar sih teh bina-bina teh apa ngala kalapa? Tah. Kumaha naek ke jurig atuh. Bina-bina teuing sih teh. Tukang tipu jeung tukang tipu nipu teh. Gelo banyak ieu mah ya. Da aing mah gegeran aing mah. Pak Haji ge gegeran, paingan. Pak Haji gegeran, gegeran Pak Haji mah. Paingan atuh kamari Haji digegel anjing, anjing na di tangan digegel deui ku Haji. Naon? Pan Pak Haji teh kamari digegel ku anjing. Pan Pak Haji teh gegeran. Anjingna di tangan gegel deui ku Haji. Daripada sia kamari kapalingan TV, sia maut deui ka tetangga. Gegeran sia hirup teh. Teh kumaha teh jadi kieu itu dulu teh. Bingung dah. Teu ngeunah atuh da. Make jeung ku kurupuk. Orai nu leuleus kerupukna nya. Oh goblok leuleus kerupuk mah tuh. Sia naon ngala bagong. Make jeung ku tamang ditalikeun puguh da tasbe. Bina-bina teuing. Kurang ajar sih teh. Apa ngala belut? Ieu teh ongko paset teh hayo. Di kumaha? Ngala belut mah gampang. Diurek lain, diurek mah paling hiji dua. Kumaha angkat galengna kumaneh. Ramai dinya kali nyokotan we. Goblok kumaha ngangkat teh sia. Beda-beda teuing kaji kudu ngangkat galang aing. Kumaha ngangkat? Allahu Akbar. Merupakan jihad nu kieu teh si goblok jeung Allahu Akbar. Aduh. Haling oma, haling oma. Teu ngeunah aing mah. Kabina-bina teuing sia teh ka aing teh. Oma iraha tuh Cep. Kamalinaan teuing.